Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Mana sih gimana? Ah iya. Al-mukarramun, para ajengan, para kiai, para sepuh, para tokoh masyarakat anu teu tiasa disebatan wastana hiji-hiji, mugi-mugi marantena sabapaosna aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Aparatur pemerintahan dalam segala tingkatannya, wabil khusus Bapak Kepala Desa anu parantos ngadugikeun sambutan sakitu jelas panjang, aparek panjang gitu urang dahar heula tadi geus sare heula. Jadi bisa tukeran tugas. Sahabat-sahabat Banser yang saya cintai, dulur-dulur abdi, warga Pasir Muncang sareng sekitarna, peristiwa Isra Mi'raj anu dina keyakinan mayoritas warga di dunia, sanes tamung salpur Indonesia, tapi di dunia khususnya di Indonesia, yaitu terjadi pada tanggal 27 Rajab asyra sanawatin ba'dal bi'tsah, 10 tahun sabada Kangjeng Nabi diutus ku Allah Subhanahu wa taala menjadi rasul. Ini menyisakan banyak pelajaran penting, menyisakan banyak pesan penting dan hikmah penting di balik peristiwa agung dan mulia diisrakan serang dimi'rajkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab malam ini adalah menjadi malam yang sangat istimewa, bahkan waktu yang paling istimewa yang dialami oleh Rasulullah ketika beliau hidup di dunia adalah waktu diisrakan serang dimi'rajkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pikeun urang selaku umat Kangjeng Nabi, pikeun urang selaku umat Kangjeng Nabi, hari yang paling mulia, hari yang paling istimewa adalah hari di mana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ku Allah dina sasi Rabiul Awal 14 abad langkung kapengker. Hari yang paling mulia pikeun sakabeh makhluk, hari yang paling mulia untuk kita semua adalah hari di mana Allah melalui al-asbab al-basyariyahnya telah menakdirkan sosok manusia yang menjadi sayyidul khalaiq wal bashar, sayyid waladi Adam, pada tanggal 12 Rabiul Awal 1400 lebih ya, 1400 tahun yang lalu lebih. Tetapi hari yang paling istimewa, saat anu paling luar biasa, saat anu paling agung pikeun Kangjeng Nabi. Kanggo Kangjeng Nabi, sanes kanggo urang. Amun kanggo urang mah waktos tu paling istimewa teh waktos Maulid Nabi. Kunaon margina? Sabab upami henteu aya Maulid Nabi, moal aya Lailatul Isra wal Mi'raj, moal aya Idul Fitri, moal aya Lailatul Qadar, moal aya Idul Adha, upami henteu aya Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi. Tapi kanggo Kangjeng Nabi
ku anjeun waktu nu paling istimewa adalah waktu di saat beliau dipertemukan secara langsung dengan Allah Subhanahu Wa ta'ala. dan itu terjadi adalah ketika Nabi diisrakan sareng dimi'rajkan ku Allah. Hiji. Nu kadua, latar belakang sosial. Latar belakang sosial. Nabi diisrakan dan dimi'rajkan tidak begitu saja. Henteu ujug-ujug. Henteu ujug-ujug. Ia sami sepertos upami dina ayat kurang kenal aya istilah asbabun nuzul. Upami dina hadis aya istilah asbabul wurud atanapi sababul wurud. Janten Nabi teh upami ayat pidawuh ka Kangjeng Rasul naon bae pidawuh ka Kangjeng Rasul henteu ujug-ujug ka Kangjeng Rasul ngadawuh kitu henteu. Aya sabab musabab yang melatar belakangi kenapa Nabi ngadawuhkeun kitu. Contoh. Aya hadis anu bunyina innamal a'malu binniyat. Sakur-sakur pagawean eta tergantung niatna. Upami urang ngariung ieu niatna adalah berkerumun ngahanakeun ka pemerintah anu ayana menerapkan protokol kesehatan COVID-19, jelas kumpulna orang ieu jadi maksiat. Jelas kumpulna orang ieu jadi dosa. Tadi cek Pak Kades lain anjeunna anu tiasa ngabina ka masyarakat kalah anjeunna nu kacacanak teu make masker. Ari abdi mah mawa masker dengan ari ngomong mah tuh perilaku memakai masker. Dan insyaallah Pak Lurah dan yang lain abdi mah teu peuti khawatir sabab geus ngalaman isolasi mandiri 2 minggon. 2 sasi kapengker kirang langkung abdi kena ku gejala COVID-19 tapi henteu di swab sehingga tidak dinyatakan positif. Tidak dinyatakan positif. Tapi sadaya gejala anu aya di jelema anu COVID kaalaman. Ti mimiti irung asal aya irungan tapi asa teu boga irung. Jadi amu-amuan teh teu bisa ngabedakeun mana tai kotok, mana coklat, mana tai munding. Ami antos. Sama sekali teu aya amunna teu aya rasana kantos. Teras tos bugu di antawis gejalana muriang 2 dinten katilu na abdi sehat muriangna ngan irung leungit panghameuna abdi langkung ti 2 minggon. Alhamdulillah anak aya deui. Tapi kan ka henteu we sirikna tai doma teh kitu-kitu kurang teh. Bakating ku itu teu kaameu ieu teu kaameu. Teras atuh uyah teu karaos, cabe teu karaos, itu ieu teu karaos. Tapi alhamdulillah abdi teu regrog. Henteu ngelumuk jalaran kondisi kesehatan badan, stabilitas tubuh tetap terjaga. Ini adalah salah satu alternatif terakhir pikeun urang dalam wabah pandemi seperti ayeuna. Memang urang sesah kalau ngahindari kunaon margina ku sabab virus teu katawis. Halo. Virus teu katingal. Jadi hese ngalawana. Lamun katingali mah kita goreng patutna. Siga Ustaz Saipudin mau goreng. Tapi Saipudin itu penting ngomong teh. Ku abdi Ustaz Saipudin sok ngobrolkeun bisi hayang ningali corona aslina rupana siga kitu cek abdi. Nah mulai kan beda cahaya. Itu mana? Kusabab teu katingali jeung tiasa aya di mana wae. Dina handphone, dina meja, dina kursi, dina karpet, dina kadang-kadang urang teh henteu sasalaman sareng jalmi anu infeksi, anu terkonfirmasi infeksi. Tapi kulantaran urang calik dina tilas diuk manehanana keuna ku Covid. Ngaragap. Boh HP teh mah HP, mun mik teh mah mik. Ngaragap anu kakeunaan ku Covid sajana urang oge tiasa tepa. Apana atuh ayeuna lamun ngan saukur jaga jarak urang tiasa. Henteu sasalaman urang tiasa.
tapi saha nu bisa memastikan bahwa jok mobil nu didiukan ke orang tetap pernah didiukan ke jelema nu terinfeksi. Saha nu bisa memastikan kalau orang naik kana elep pengamanan sarsub sahanya terus kalau orang kana bus abdi pertami kena gejala itu waktu di Jakarta dengan bantu mobil karena bus. Salami di Jakarta abdi samingon tidak pernah bersentuhan dengan orang lain. Kajabi dapat ka warung neser sangu nyepeng piring. Ya, itu kan biasa aja dina piring eta ya tilas tapak jali. Susah. Wangsul abdi kana bus. Kursi atana pijok bus abdi teu terang urut saha. Bawa-bawa di dinya ya. Virusna wallahu a'lam. Ternyata cara terakhir bikin orang supaya orang terhindar atau terselamatkan dari yang namanya coronavirus disease 19 atau nabi COVID-19 adalah dengan meningkatkan imunitas. Cuma cara nah harus ngadu ama geus jelas eta mah dibahas. Ngadu ama geus pasti eta mah ya. Ngadu ama geus pasti ikhtiar urang. Itu terakhir teh ngajagi kondisi tubuh ulah dugikeun karingkih, ulah dugikeun ka babari gering. Sabab coronavirus itu akan menjadi bahaya jika mengenai orang anu memang gaduh panyawat penyerta sabangsa ning nu penyakit paru-paru, nu gaduh panyawat asma, nu gaduh panyawat jantung, sareng saja bisa jabina corona langkung berbahaya. Tapi pikeun jalan anu sehat, jajan, resep olahraga. Ya olahraga teh lain saukur main bola wae, sanesna mung saukur badminton wae, macul termasuk olahraga, ngaramet termasuk olahraga, ngarit lagi termasuk olahraga. Jami anu selalu beraktivitas fisik, badanna sehat, insya Allah dina nerapna oge eta virus, insya Allah moal mempan membahayakeun. Namun saukurnya asa irungan 2 minggu balik oge. Asa da biasa anak oge aya sababaraha jelema nu memang aya irungan tapi irungan siga si Amir. Siga si Amir. Amir mana cenah? Amir cingin tuh galer. Anu kadeu aya irungan teh lamun dikeun udud dungkul. Sabab lamun teu keur udud mah teu katingali, tarang, irung, bibir gado lempeng kabeh. Katingali aya lamun keur udud. Tah geus biasa. Paling ngarasa asa aya minang dicagapan ku abdi ge irung teh aya ceng teh irung teh jeung liangna. Tapi fungsina teu aya. Saja beauty eta nah abdi kantos ngayer kantos 2 3 dinten teras muriang 2 dinten tapi teu dugikeun ka kumaha gitu. Mari kondisi tubuh senantiasa terjaga. Nah mugi-mugi urang dia sadayana ulah hoyong mah ulah dugikeun ka aya nu kaalaman ya amin. Amin. Ulah dugikeun ka aya nu kaalaman. Ngan dina paitna misalnya dogi sanes berarti lamun geus beunang ku Covid pasti bakal maut pasti bakal maut harita hari pae mah pasti bakal kabeh oge. Tidak begitu, henteu sapertos kitu. Kersapun uwa pangrasa sepuri Fauzan kirang kumaha yuswana 470 etang-etang hijriah 470 mantena kantos positif tapi kumargi dijagi ngajagi kondisi tubuhna sedemikian rupa dina barang tua henteu jaberah kitunya. Dan leres barang tuang mah jami-jami kapungkur sayur-sayuran bangsa anu teu patos seueur teu patos seueur minyak-minyakan, teu patos seueur bahan-bahan pengawet sareng sajabina. Alhamdulillah manten oge deui kaina sehat walafiat teh saya sios. Nah, ieu panginten istiqmal ngadugikeun kana sakumaha anu parantos didugikeun ku palurah tadi abdi niatan bahwa ketika aya di urang salah sawias anu ternyata aya gejala-gejala Covid lain berarti orang isuk maut. Kajabi lamun memang dina catatan di Lauhil Mahfuz isuk maut gitu. Eta mah lain soal. Eta mah soal. Ketika orang aya panyawat ya udah dan orang sehat, sedang teu aya obat eta mah calik di bumi, ngoyan jam 8 ke jam 10, terus di naon digrojok terus disuplai ku namina vitamin C. Tah eta bisa-bisa naon lah, rek jeruk rek naon oge gitu. Tos Hadratul mustami'in al-mustami'at hafizakumullah. Peristiwa Isra Mi'raj itu menyisakan pesan bahwa satu, di dalam perjuangan Nabi tidak sendirian.
di dalam perjuangan menyebarkan agama Islam yang rahmatan lil alamin kepada seantero jagat raya yang saat itu dipioneri oleh semenanjung Saudi Arabia. Nabi punya al-asbab al-basyariyah, Nabi punya wasail, Nabi punya pembantu yang sangat luar biasa berperan dalam proses perkembangan umat Islam, dalam proses penyebaran agama Islam pada awal-awal Nabi menyebarkannya. Siapa beliau? Satu adalah Sayyidah Khadijah alaihissalam. Yang kedua adalah pamanda Nabi, Abu Talib. Pamanda Nabi, betapapun beliau tidak muslim sampai akhir hayatnya, Abu Talib tidak muslim sampai akhir hayatnya. Dugikan kangantunkan tekantos bersyahadat. Tapi beliau adalah orang yang benar-benar melindungi Nabi sejak Nabi menyebarkan agama Islam. Dugikan kamantan ngantunkan tipayu. Bahwa dia orang-orang Wahabi, orang-orang Salafi dengan tegas menyatakan bahwa Abu Talib adalah ahli neraka. Orang-orang Wahabi dengan tegas mengatakan bahwa ibu ramakna Kangjeng Nabi oge sami aya dina neraka. Ia anu janten benten antawis mereka dengan kita golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah. Dina seueur riwayat Al-Imam As-Suyuti dugikeun ka ngarang kitab khusus yang menjelaskan tentang di mana posisi ibu ramakna Kangjeng Nabi. Nah marantana aya di surga atanapi aya di neraka. Al-Imam As-Suyuti ngarang kitab namina At-Ta'zim wal Minnah fi anna abawai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Mengagungkan dan anugerah besar bahwa ibu ramakna Kangjeng Nabi dua nana aya di surga. Ini yang menjadi perbedaan antara kita orang-orang Nahdlatul Ulama, antara kita orang-orang Ahlussunnah wal Jamaah, serta orang-orang Wahabi. Saur Wahabi mah ibu ramakna Kangjeng Nabi teu aya dina neraka. Saur urang mah henteu. Ibu ramakna Kangjeng Nabi kalayan syafaat Rasulullah anu maha mulia, kenging rukhsah ti Allah, kenging kaistimewaan ti Allah. Kangjeng Nabi tiasa ningal buka makom ibu ramakna. Makom ibuna buka belah gugah ibuna disyahadatan ditalqin syahadat sabada kitu ngantunkeun deui nutup deui sapertos kitu. Ieu riwayat ieu seueur diriwayatkeun termasuk anu ngutipna Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti dina kitab anu ku abdi disebutkeun tadi. Yang pertama anu janten al-asbab al-basyariyah dalam perjuangan penyebaran Islam di awal-awal 10 tahun Kangjeng Nabi berdakwah nyebarkeun Islam, namun kenging pengikut 300 jalmi. Sabaraha? 10 tahun di Mekah Kangjeng Nabi namun kenging pengikut 300 jalmi. 10 tahun. Wah, awal-awal makapanan bari susulumputan dan margi seueur anu ngancam, margi seueur anu ngaboikot, margi seueur anu ngaintimidasi. Yang membedakan adalah ketika Nabi di luar diancam, ketika Nabi di luar diintimidasi, ketika Nabi di luar diboikot oleh orang-orang kafir, oleh orang-orang musyrik Mekah, sadayana kacape, keringat, rasa lelah, rasa tidak nyaman yang dirasakan oleh Nabi saat beliau berdakwah di luar, ical sadayana, kacape leungit, rungsing leungit, penderitaan leungit ketika mantena lebet ka bumi tepang sareng istri terkasihnya, tepang sareng gareha anu paling mulia, paling istimewa yaitu Sayyidah Khadijah alaihas salam. Nu kadua Sayyid Abu Talib, betapapun beliau dalam rapotnya tidak bersyahadat sampai akhir hayatnya, tetapi orang-orang kafir, orang-orang musyrik Makkah wantun ngaganggu Kangjeng Nabi dugikeun ka sasepan, bahkan Abu Jahal kantos nawisan ka Abu Talib. Abu Talib eta anak angkat anjeun, alo anjeun Kangjeng Rasul maksudna. Urang gentian we ku kaula, urang gentian ku kuring. Kadiekeun eta alo anjeun kukuring rek dibunuh keur gantina
kuring geus nyiapkeun pemuda anu jag-jag waringkes anu sehat pikeun gantina. Saudara Abu Thalib, betapapun beliau berbeda iman, betapapun beliau berbeda keyakinan, saudara Abu Thalib hampura Abu Jahal, hampura moal bisa ala urang ditukeran kuna naon. Padahal Abu Thalib keyakinannya sama dengan Abu Jahal, agamanya sami sareng Abu Jahal. Ini juga termasuk salah satu dasar bagi kita orang-orang Islam. Sebelum Abu Thalib ada namanya Waraqah bin Naufal, tapi raka'na Sayyidah Khadijah yang awal mula membenarkan tentang kerasulan dan kenabian Nabi Muhammad SAW, bahwa sejak awal penyebaran Islam tidak pernah menebarkan permusuhan dengan agama manapun. Islam tidak pernah menebarkan kebencian dengan aliran apapun. Itulah kenapa Islam adalah agama yang rahmatan lil alamin, karena siapapun tidak pernah dimusuhi oleh Islam. Bahwa perang di dalam Islam itu terjadi betul, tetapi bukan karena perbedaan agama, bukan karena perbedaan keyakinan, tetapi karena masalah ekspansi dan masalah-masalah yang lain. Ini yang kemudian dianut oleh warga Nahdlatul Ulama di Indonesia khususnya. Kita tidak alergi dengan perbedaan. Siapapun orangnya, kalau dia punya persamaan dengan kita, entah ukhuwah basyariahnya atau ukhuwah yang namanya watoniyahnya, betapapun dia tidak sama dengan kita dalam hal agamanya, kita lindungi dia. Tetapi sebaliknya, apapun agamanya, seberapa hebat pun keislamannya, kalau mencoba-coba untuk mengotak-atik garis haluan yang telah ditentukan melalui kode etik oleh para pahlawan-pahlawan kita, oleh para founding father kita, oleh para pendiri bangsa, maka Nahdlatul Ulama, warga NU ikut bersama-sama bertanggung jawab untuk menjaga kedaulatan itu. Ini di NU kan sanes kamu saukur dulur teh Islam, sanes ada ukhuwah Islamiyah, aya ukhuwah basyariyah, aya ukhuwah watoniyah, tamian kusim kuring aya ukhuwah makhlukiyah, persaudaraan sesama makhluk Allah. Mana buktosna? Dina kitab Fathul Qorib kapan dijelaskeun urang teu kenging papang dina ling liangan. Liang sireum dikihan ulah, liang orai dikihan ulah, liang keuyeuk dikihan ulah bisi kacapit pebogaanana. Homo anu kiina jelema geus dahar sabang saring jengkol. Jengkolun wa peteyun wa sama tarasyun wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sama badu tegengi karena sababna bisi ngaganggu kanu aya di lebet liang. Ini namanya ukhuwah makhlukiyah. Tekenging qadil hajat, buang air besar dina hanapun tatangkalan anu aya buahna, tangkal buah mangganya, tangkal jeruk, tangkal pokokna mah tatangkalan anu aya buahna tekenging urang miceun di hanapun eta. Ini Islam. Ieu Islam. Acan nyebrang kana tasawuf masih di wilayah fikih. Teu kene. Kunaon margina? Har nyalamun engke aya rek panen atuh bisi ngadaleuweuk kacugak cenah ku tahi mah. Nyerek kumaha karep barang rek nyokot jamu, barang rek naik kana buah anu aya kalah kacugak. Ai saha ieu. Teu kene. Teu kene. Tidak boleh. Cek orang nangis sah, iya nama dol. Sah, ini nama dol. Kira-kira ada penjamu, orang naik karena jamu kalau menang tai. Itu kayak gitu. Cek orang itu sah, iya nama dol. Orang kalah jamu, kalah kacugak. Tidak boleh. Masya Allah, tidak boleh. Jadi Sayyidah Abu Thalib, Sayyidah Khadijah, sampai ada kitab khusus ditulis oleh Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki, namanya Al-Bushra fi Manaqib Khadijah al-Kubra. Ada manaqib kanaon? Keistimewaan anu henteu umum, nu dipikagaduh ke Sayyidah Khadijah henteu dipikagaduh ku istri pada umumna. Ieu oge sering janten dalil bahwa Kangjeng Nabi rumah tangi sareng Sayyidah Khadijah lamina 25 tahun. Seberapa tahun?
Berapa tahun? 25 tahun. Kangjeng Nabi teu kantos ngawayu. Kangjeng Nabi dicarioskeun gaduhana sadayana nyebatkeun 8, ayana nyebatkeun 11, ayana nyebatkeun 12. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dina kitab An-Nurul Mubin fi Mahabbati Sayyidil Mursalin nyebatkeun gaduha Kangjeng Rasul aya 15. Tapi henteu sadaya henteu sadaya dikumpul, henteu sadaya dijima. Margi aya salah sawios di antawis anu 15 ada penginten kagungan naonnya syai'un naqis, jadi ada kekurangan. Memang teu dijelaskeun secara detail. Naon kakiranganana, namun memang aya sebagian daripada garha-garha Kangjeng Rasul henteu kantos dikumpuli kumargi aya cacat mamawi dina pernikahan aya disebut uyubun nikah. Hal-hal anu tiasa matak ngajadikeun nikah teh fasakh atana ruksak. Di antawisna al-peluhu wa ma adraka ma peluh. Lamun pameget anin, lamun istri mana disebut teh anu katutupan ku daging geus. Ngomong masalah kawin memang jelema teh bakal ka urang teu nulis aneh-aneh. Mun urang nyaho bakal terang di mana cenah kitu. Aya sebagian mantan istri Kangjeng Rasul memang teu sempat dikumpul di Kangjeng Rasul, margi memang aya huyub kitu nya, aya kakirangan, akhirna difiro. 25 tahun Kangjeng Rasul laki rabi rumah tangga sareng Sayyidah Khadijah dugikeun ka Sayyidah Khadijah ngantunkeun mantena teu kantos ngawayu. Hartosna ieu monogami teh hanya beristri satu. Akhirnya seueur taros enggal kene sim kuring dicecer terus salah sawias baturan manahanana rerencangan seorang dokter, dia tidak pernah mau terima dengan adanya konsep poligami dalam Islam. Namun cenah licik ada lelaki menang kawin 2 3 4 ari awewe teu meunang. Cek abdi dieu. Ari lalaki menang henteu ngawin ka pamajikan batur. Malam ari pameget kenging henteu nikah ka pamajikan batur. Teu. Ari istri kenging henteu nikah ka caraga batur. Anu nyebutkeun henteu mah eta mah anti poligami teh. Aslina ieu mah secara hukum. Istri kenging teu nikah ka caraga batur. Si istrina lalagasan. Istrina teh asal gaduh caroge. Menang teu kawin jeung salaki batur. Nih. Ari pameget kenging teu nikah ka istri senes. Nih, eta hiji alasanana. Sok sanaos ieu lain sedang membicarakan ngadukung atau teu ngadukung anak poligami sanes. Ieu mah naon pembahasan secara ilmiah. Nu kadua, istri upami parantos hamil tiasa teu dibuahi teh namanya. Dibuahi ku sperma anu sanes. Suami istri ngalakukeun hubungan suami istri, ras janten hamil. Awewe keur hamil bisa teu dihamilan ku nu sejen? Teu tiasa. Pameget saatos kehamilan bojo ngahamilannya bojo nu sanes, tiasa teu? Biasa. Ia pembahasan bukan dalam rangka mendukung atau tidak. Ia pembahasan secara ilmiah. Sabab kiwari masih kena loba jelema anu menyalahkan itu. Tunarima cenah konsep poligami dalam Islam. Kenapa? Ari awewe teu meunang, ari lalaki meunang. Logikanya begitu. Istri mau upami parantos hamil teu tiasa dihamilan deui. Pameget upami parantos ngahamilan masih bisa kene ngahamilan. Tapi eta wilayah ilmiah teu tiasa dibohongan memang kitu aya. Nah, tapi faktana Kangjeng Rasul sok sanaos gareuhana dugikeun ka 15. Ya. Sok sanaos gareuhana dugikeun ka 12, dugikeun ka 8,
eta mantengna melakukan itu dalam kurun waktu 10 tahun, dalam kurun waktu 12 tahun, 25 tahun Kangjeng Rasul rumah tanggi dina yuswa anu sangat-sangat anom, mantengna tidak pernah berpoligami tekantos kaemutan ngawai jadi upami para kiai, para ajengan sahabat anu memang henteu ngawayu sanes berartos teu ittiba kana sunnah Nabi sanes. Justru Nabi paling lami garehana hiji. Oh mungkin kunaon sababna make jeung teu ngawayu? Sabab Kangjeng Rasul teh kagungan gareha anu all in one, satu untuk semua. Maksudna sadayana sifat sae anu aya dina diri istri kempel di Sayyidah Khadijah. Bageurna, someahna, beungharna, barahanana, wikaresepeunana, amis budina, pokona mah kabeh sifat alus kempel dina hiji diri Sayyidah Khadijah alaihas. Sabada ka Sayyidah Khadijah ngantunkeun Kangjeng Rasul nikah. Hapunten. Kalayan tengirangan raos hormat ka para ummahatul mukminin, memang faktana buktosna henteu aya gareha anu saistimewa Sayyidah Khadijah. Jadi upami para kiai, para ajengan sahabat anu henteu poligami, henteu ngawayu, oh mungkin garehana sapertos Sayyidah Khadijah. Mungkin sok sanaos kemungkinan eta 0,1%. 88,8% kawani we eta. Sareng sok nyakar eta. Nah, Kangjeng Rasul sosok yang sangat-sangat dibantu dalam perjuangan menyebarkan agama Islam ku anu janten garehana nyaeta Sayyidah Khadijah alaihissalam. Oke, ku anu janten amanda beliau Abu Talib. Tah dina tahun anu sami ngantunkeun sasarengan namun benten sama barasasi. Dina tahun anu sami ngantunkeun wajar upami Kangjeng Rasul lajeng mengalami sanes depresi sanes, tapi mengalami rasa susah yang luar biasa. Istri yang biasanya luar biasa, yang biasanya luar biasa, istimewa, istri anu biasana ngademkeun, ngayemkeun, niiskeun Kangjeng Rasul. Setelah beliau berjuang habis-habisan di luar menyebarkan agama Islam lalu diintimidasi, Kangjeng Nabi diboikot, diledek, bikin kadibaledogan, lebet ka bumi. Baiti jannati, rumahku adalah surgaku, margi dilebetna ya Sayyidah Khadijah alaihissalam. Ayeuna Sayyidah Khadijah ngantunkeun Abu Talib anu biasana ngajagi Kangjeng Rasul. Orang-orang musyrikin Mekah bade jahat ka Kangjeng Nabi isin rempan kulantaran ningali emangna Abu Talib adalah orang yang sangat berpengaruh di kota Mekah. Dua nana ngantunkeun dina tahun anu sami nu mawi disebat amul huzni, disebat tahun kesusahan. Tahun anu mata kajadikeun sedih luar biasa. Oh, didinya ternyata Kangjeng Rasul diisrokeun sareng dimi'rajkeun ku Allah. Ieu tandana Kangjeng Rasul dipiwarang, dalam tanda petik Kangjeng Rasul dipiwarang murni totalitas ulah ngagantungkeun ka jalmi, tapi hanya bergantung kepada Allah subhanahu. Lajeng hikmah dibalik peristiwa Isra Mi'raj. Hikmah dibalik peristiwa Isra Mi'raj aya seueur di antawisna punten. Amang ibi akang kitu sadaya dulur abdi di antawis hikmah Isra Mi'raj teh urang ulah sapapanyangna ngandelkeun akal. Urang ulah sapapanyangna ngandelkeun kecerdasan. Ya, seperti tadi disampaikan sama Pak Kades, kurang tegas kurang kumaha melakukan protokol kesehatan. Artis-artis itu orang yang sangat ketat dalam melakukan protokol kesehatan, tapi buktinya anang asanti beunang kami sekeluarga kurang kumaha ngajaga manahanana kana corona. Waktuna beunang. Laras henteu? Tah ieu anu namina kasawaran Imam Ibnu Athaillah, arih nafsaka minat tadbiri
fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi li nafsik. Urang teh ngan wajib usaha, wajib ikhtiar, wajib ngadoa. Akhirna hasil ikhtiar urang, hasil usaha urang, hasil ngadoa urang ke urang dipasrahkeun ka Allah Subhanahu Wa ta'ala. Subhanahu. Urang mantap. Dalam menghitung akal jelas peristiwa Isra Mi'raj adalah peristiwa nu moal mungkin bisa diudag ku akal. Numawi bentan Umar di Kangjeng Nabi dina waktu sarita nuju ka icalan dua orang terkasihnya Sayyidah Khadijah sareng Abu Talib begitu kawartoskeun Kangjeng Nabi Isra Mi'raj mulih angkat sabada Isya mulih satiu acan subuh. Ajeng Kangjeng Rasul maparin kabar ieu ka Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar percanten ka Sayyidina Bilal, Sayyidina Bilal percanten anu senes-senes nama kapan seueur anu tos Islam oge janten murtad. Dianggap nate Kangjeng Rasul stres. Ya Rasulullah, termasuk Sayyidina Umar sempat ya Rasulullah. Salira teh atuh kunaon salira palai istri anu sapertos kumaha pinaku gara-gara kaicalan gareula salira dugikeun ka kieu-kieuna ngangken paratus dugikeun ka kalangit katujuh sareng saeuropa Rasulullah salira teh kunaon banyak yang mempertanyakan itu termasuk Sayyidina Umar. Bagi Sayyidina Umar kritis. Numawi ketika ada orang munafik sumping ka Sayyidina Abu Bakar, sumping ka Kangjeng Nabi, lajeng naros ka Kangjeng Rasul, ya Muhammad, hal saddaqa annaka qad a'rajaka Allah? Qala na'am. Nah bener, anjeun teh geus ti Isra Mi'rajkeun dina waktu saeutik, sareng Kangjeng Rasul laras. Napikeun ka langit ka-7, subuhan bahkan dikeun ka Sidratul Muntaha. Cik ayeuna kuring ngaran nyaho, angkat subuh ka tuhu anjeun. Yang kadu Kangjeng Rasul sampean anu katuh ayeuna angkat anu kenca anu katuh lungsur kenca naik angkat duanana bareng saur Kangjeng Nabi lamun diangkat duanana bareng kuring bakal labuh diseung-seurikeun pan ku jelema munafik diseung anjeun ngangkat dua suku bareng di dieu wae 1,5 meter teu bisa kumaha anjeun bisa ngaku nepikeun ka langit ka-7 Kangjeng Rasul teu carios sareng Kangjeng Rasul mun anjeun hayang apal jawabanana ini ka sahabat kaula Abu Bakar sabab manehanana jelema anu pertama ngabenerkeun kana Isra Mi'rajna kuring. Sumbing ka Sayyidina Abu Bakar. Naros ka Sayyidina Abu Bakar. Kang Abu Bakar balad anjeun nu ngaku Nabi Muhammad nyebutkeun geus Isra Mi'raj. Anjeun percaya? Sayyidina Abu Bakar namun ngawal kieu. Leuwih ti kitu oge kuring percaya. Leuwih ti kitu oge kuring percaya. Sebab di dalam track recordnya Nabi memang teu kantos ngawaduh. Nabi memang teu kantos ngabohong. Jika pungkur teu acan janten Nabi, teu acan janten Rasul, ti mimiti porocot lahir ke alam dunia dugikeun ka 40 tahun. Kangjeng Nabi teu kantos aya rekam jejak, aya kacantenan mantena kantos ngabohong teu kantos. Numawi saur-saur Sayyidina Abu Bakar leuwih ti kitu oge kuring percaya. Tapi dia ku kuring dicek di ngangkat dua suku babarengan teu bisaeun. Sayyidina Abu Bakar namun tiasa nangis. Saur Sayyidina Abu Bakar mun anjeun hayang nyaho alasanana tanyakeun ka Bilal. Bilal bin Rabah, ia itu adalah muazzin Rasul, tukang azan di zaman Kangjeng Nabi. Teruskeun ka Sayyidina Bilal. Angkat ke Sayyidina Bilal naroskeun sami ngawalurna leuwih ti kitu kuring percaya. Naon cenah buktina? Dia ku kuring minta ngangkat dua suku teu bisaeun. Namun tiasa nangis. Tiasa ngawaleur. Sabi cenah teroskeun ka Sayyidina Ali. Mari Kangjeng Rasul ngadawukeun ana Madinatul ilmi wa aliyu babuha. Faman aradal Madinah fayatiha min babiha. Kangjeng Nabi itu gudangnya ilmu. Sayyidina Ali pantokna, hayang lebet ka gudang ngalakungan pantau. Sumbing ka Sayyidina Ali, ya Ali, hal saddaqta anna Muhammadan qad a'rajahu Allah. Ari anjeun ngabenerkeun bahwa Kangjeng Nabi Muhammad
tos di Isra ke Isra Mi'raj ke. Jangan apa benar itu sedap tuh. Kining dia kuring dites. Teu bisa ngangkat dua suku. Kalare kamu. Sayyidina Ali teh carios, pedangna dibuka, dikeluarkeun ku runus, disabetkeun ngegelenceng sirah. Orang-orang semua protes. Jelema protes ka Sayyidina Ali. Nah, anjeun teh gagabah. Jelema nanya, lain dijawab kalah dibunuh. Jaminaros sanes diwaler kalah di Saur Sayyidina Ali, Kang, Nabi urang Muhammad itu adalah afsahul lisan, jami anu paling fasih lisan. Bisa teu acan janten Rasul parantos gaduh gelar Al-Amin, paling terpercaya, teu kantos ngabohong. Al-Amin eta teh sirotna ngiring kana wazan fa'ilun tapi maknana maf'ulun, maknana ma'munun, bisa dipercaya, teu pernah ngabohong. Ieu jelema nu tadi kukuring dibunuh ka Kangjeng Nabi wae teu percaya. Ka Kangjeng Nabi anu lisanna pangsae-saena, rekam jejakna bang jujurna, teu pernah ngabohong. Manehanana teu percaya. Homo lamun dijelaskeun ku kuring. Jadi ieu jalma lain rek nanya-nanya teuing, tapi memang tujuanna hayang ngaledek. Halo. Tujuanna hayang ngaledek. Sehingga jawaban yang paling benar buat dia bukan jawaban yang keluar dari lisan, tapi memang kudu dipodaran jelema kitu. Saur Sayyidina itu kabeh jelema anu nitak kitu teh kitu. Contoh, orang boga budak tetangkalan kana tangkal tetaekan kana tangkal kai atau tangkal kalapa, inungna bapakna hariwang eta budak teh abu ceuk inungna ceuk bapakna tuluykeun sia nae, sok tuluykeun sia nae, eta nitah nae ketemu orang lungsuh. Orang naik ke orang lungsur. Yang budak katurangan tetaekan. Apaan teh amek mau labuh. Alus. Tuluykeun sia naik. Naik sok paek tuluykeun. Eta mi orang naik ketemu orang lungsur. Di orang lungsur. Jadi henteu sadaya kecap kitu teh maknana kitu. Henteu sadaya pertarosan teh wegah diwaler, diwegah dipodahan. Sabab naon memang manehanana sanes bade naros mencari kebenaran, tapi memang bade ngaolok-olok, bade ngahina, bade melecehkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salamatan heula. Rabbi bil Mustafa Wa
abdi sadaya. Hikmah nu salajengna bahwa saatos kurang percanten bahwa aya wilayah nu memang tiasa diudagna teh sanes ku akal tapi ku keyakinan. Moal tiasa diudag ku akal, masing kalah kumaha oge. Urang bakal makin mantep, makin yakin bahwa segala perkara anu teu mungkin ceuk akal urang kanggo Gusti Allah mah gampil. Gampil.